Nah tuh kula ge nyaho di dia tuh kudu disebutan mah nyaho kabeh nusuk nginum bir. Lain dalaga. Sebab kula pernah make kumis palsu. Ulah makasih. Make janggut palsu, make lepis, make kaos hidung, make kacamata hidung, kayak datang kabar. Didinya ya orang pasar kumis jangkung gede make tato ge tato lalagaan. Sesalaman tek bisa urang deui aya rambutna pirang, make baju koneng, make sakirok mini. Sesalaman biasa kula sesalaman. Namun kan nu saurang deui rambutna ikel. Pokokna mah nyaho tadi barna teu jauh di nelayan nu di sisi itu teh tuh di sisi naon gara mun urang ka Jakarta belah kiri sisi naon eta Kijuri nyahuan tuh lain nyahuan osok kalinya operasi naon tangaranna coba nu didinya Haji Masuri nelayan bener sih nyahuan tak osok meureun asup kula ka dinya aya sababaraha dewan nu aya di dinya nyaho kula wani sumpah aya sababaraha lurah di dinya bergantian peting malam minggu eta malam minggu tanggal sekian wani sumpah nyaho sababaraha PNS nyaho mun nyana disebutkeun ku kula teu percaya fotona aya di HP kula jia teu tenang mah demantak geus aya 3 pejabat adu datang ka imah kula lalagaan ngomong tek nyana terus meringis culak-cilek nyana asa aing ya cagina asa aing teu kebal nyana balik aya deui dewan kadinya datang ngobrol kula nyentil mengarah kadinya tek ji cek nyana kita mah aing ya balik nyana henteu kula ngan lalagaan bae nu hiji deui mah polisi ngobrol jeung kula anuan ji anuan wah teu beres ya cek kene ieu arak bir dibawa kemana bae dibawa teh diinum moal karasa ilmu dibawa bae kunyana tapi henteu diasupkeun ka jero hate henteu diamalkeun tur teu diresapi atuh sarua jeung mamawa bir sarua jeung himar mamawa buku kitu bae debat jago tanya masalah hebat tentang korupsi luar biasa horengnyana nu korupsi tentang cerita pemalingan wow hebat dalilna argumentasina ieu horengnyana nu maling mun nyaritakeun soal nyandung wah teu beres horengnyana nu nyandung babarita kos kitu carita mah nah ieu manusia neangan kabeneran ilmuna loba tapi tetep baik urang Amerika sakumaha hebatna daya fikirna mengalahkan daya fikir Islam saat ieu padahal asli nama nu jadi raja di dunia raja berpikir adalah Islam singa berpikir adalah Islam raksasa berpikir adalah Islam mun urang nyanyahokeun tokoh-tokoh Islam di berbagai ilmu adalah Islam orang barat eta nyotet kabeh di Islam karena nyana berpikir maju Islam mundur nakuari istimewa orang barat orang Islam nu mundur nu mantak aya bahasa cek orang Amerika Islam itu adalah raksasa yang sedang tidur singa yang sedang tidur atuh singa tidur teh ditidurkeun ku nyana kos Golkar nidurkeun kiai teh Golkar teh bisa aja sa kiai teh supaya ulah hudang hayang naon nyana si ada ya aja opang besi lamun kiai geus tidur atuh kos kieu buktina ngomong mah capetang kabeh horeng keur molor Islam tidur kos kieu ku ari kebangkitan di Arab baheula eta teh lain barodo
di zaman jahiliyah teh palaliter pujangga-pujangga nu luar biasa istimewa nu mantak turun Al-Qur'an teh jarago bahasana diol Kangjeng Nabi benta mata hatena karasa amis peheurna agama dibawa ku Kangjeng Nabi dakwah dibawa ke Kangjeng Nabi bertauhid anu perlu lalaunan geus teu bisa rada keras ku omong teu bisa perang Kangjeng Nabi lantaran dibawa ku nu boga rasa nikmat perang ngeunaheun perang teh dibawa ku nu boga rasa boro-boro Kangjeng Nabi dibawa ku Osama bin Laden jelema mantep jasa perang ngeunaheun jasa nikmat jasa. Nah iyalah rasa ternyata setelah urang tina hayawaniyah naik ke insaniyah kuari kudu menuju berpikir mengarah karena lurus Islamiyah. Iyalah kelahiran Kangjeng Nabi naik tina hewani karena insani tina insani karena Islami sakitu bae heula jang umum mah lamun urang geus datang ka Islami nikmat hartina urang teh sagala rupa diatur ku Gusti Allah. Allah ngatur melalui Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ngatur ti mimiti nyiduh jeung hitut datang ka paeh diatur ku Kangjeng Nabi. Hitut bae diatur ku Kangjeng Nabi. Lamun lobaan urang hayang hitut betekeun saeutik. Teu sia maju jeung serikeun ka aing apa ka Kangjeng Nabi sih. Abai ulang ngajegur. Ai Haji Basuri mah lain ban. Kul mas kalau mas dut. Mana sama Haji Basuri atuh nyeri beuteung daripada ditahan sageuna sakit perut atuh. Sangeunana nyana bae. Pangulah-ulana hitut di hareupeun pamajikan. Kolot baheula nganasehatan sing hade ulah sok hitut di hareupeun pamajikan. Emang kunaon gitu engke salaki masa kali nyana 5 kali atuh mun urang hitut di hareupeun majikan dut we nah ngancem pamajikan nah sia cekeun ke urang aya dut cek urang depan itu tuh sembarangan lah di dinya ageh isuk nyana hitut deui urang mah ngan sakali kan nyana hitut teh dut itu teh bedah di dinya ageh hitut cek nanti nyana geus 5 kali pan aing mah ngan sakali atuh eueuh bae pihituteunana tungtung hitut bae diatur mun loba jelema atau di hareupeun pamajikan betekeun saeutik abah aman lamun sorangan kakarak bila perlu kagentongkeun dut iyalah nyiduh kakenca orang lamun aya kesempatan mun eueuh kesempatan kakara kakatuhu di mana ieu kira-kira aman gitulah pikih tah na ieu timiti eta datang ka macem-macem Kangjeng Nabi ngabejer-beaskeun soal tata krama soal khuluq geus lamun lantaran geus beuting teuing kula moal nyaritakeun loba-loba jadi Kangjeng Nabi mah nu dipuji ku Gusti Allah akhlakna wa innaka la'ala khuluqin azim dina hadis Kangjeng Nabi na geuneuh bu'itsu li utamima makarimal akhlaq jadi geus tah urang ti hewani naik ka insani panjang kene geus sarta insani ge lantaran geus beuting lantaran aya patali jeung ilmu kitu fikir kemudian karena islami nah ya di islami ialah lahir Kangjeng Nabi nyebarkeun Islam nu alhamdulillah 14 abad nu silam perjuangan Kangjeng Nabi nu pohara jasa nu tadi geus dicaritakeun ku Kiai Juhri datanglah ka urang kuari urang titah nuturkeun Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun urang geus datang ka Islam karasa Islam sakumaha karasana nginumbir mun nginumbir mabok mun dina Islam geus karasa geus
mabok Islam. Jadi mabok Islam mah di masjid bae hayang, di masjid bae hayang kos Haji Masuri. Cek kula mah jata Haji Masuri hebat ja, terus di Bahri Haji Bahri hebat ja, artinya nyana di masjid bae. Ayo disedak-sedak orang disarekan pamajikan. Orang pamajikan lah garalak. Haji Masuri kunaon di masjid belah. Uyang di imah mah cek nanti. Angkunan lah. Gak saya mah ngendong di masjid. Asal geus ngomong gitu bae ge mal beres tah. Bijah bener tah bijah. Iya tah. Terus di sia jam genep kene geus aya di masjid. Lah teu betah aing. Jadi orang ulah bagus sangka eta nu tiluan cicing di masjid kasus nalulu.